Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahudah, amma ba'da. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mauta alladhi tafirruna fa'innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi was shahadah fayunabbihukum bima kuntum ta'malun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la daynan illa qadaytah wa la maridun illa shafaytah wa la 'uyuban illa satartah wa la hajatan min hawa'ijid dunya wal akhirah illa qadaytaha وَيَسَّرْتَهَا وَيَسِّرْ أُمُورَنَا وَاحْتِمْ بِالصَّالِحَاتِ أَعْمَالَنَا وَتَوَفَّنَا مُسْلِمِينَ غَيْرَ هَزَايَا وَلَا مَفْتُونِينَ. Hadratil muhtaramin, para alim ulama, wabil khusus pangatur waktu anu kusim kuring dipihormat, wabil khusus kersana kasepuhan kersana Kang Haji Miftah, bil khusus kersana Ki Ujang, wabil khusus para kasepuhan-kasepuhan anu teu disebatan hiji-hijina deui ku simkuring. Tapi moal ngirangan hormatan simkuring mudah-mudahan ku Allah dimulyakeun. Aparatur pemerintahan di bawahan dugi ka atasan, tokoh masyarakat, tokoh agama, sepuh anom murangkali teka kantun, kumbarerea sadayana, mudah-mudahan ayadina lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Tadi kersana Kang Ajengan nyebatkan tausiah duh, puntenawe sanes paranti itunya, ngan merenan ya umah, mumpung kadiyo senete, aduh. Kuhal sakitu simkuring nedahula dihapunten tina sagalaning rupi kalepatan anu tangtos seueur pisan kalepatanana. Para hadirin, para sepuh sadayana, sakumaha ayatmu tadi, bismillahirrahmanirrahim, kul innal mautal ladzi tafirruna. Pami telepat makna dohir, wallahu alam bi muradi. Bejakeun ku anjeun jungjunan, saestuna maot tafirruna, maraneh kabeh kalabur tina maot teh armung. Aya kitu jalmi hoyong maot kitu nya. Aya nyeri anu hayang diubaran hayang cager naon nikmat hirup teh nikmat. Sok sanajan kapur fa innahu mulaqikum, eta maot tetep bakal panggih. Jadi tos teu tiasa dipungkiri deui, masalah maot mah bakal. Eueuh bedana kiamah teh bakal tong diriweuh-riweuhnya. Aduh sieun kiamah ari ibadah henteu. Ieu teh pan ka mana-mana deui. Kitu. Apunten. Pangtos sakumaha tadi, panginten mudah-mudahan nambih doa almarhumah ususna di alam
barzahna sing diwuwuh-wuwuh ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Urang gaduh keyakinan di alam kubur teh aya nikmat kubur, aya siksa kubur. Lamun ngabahas siksa kubur ah pikeungeun mah. Leung mun jadi namahan ibadah dinya. Keung-keung aduh kaca ieu sieun sieun teu wetung. Nganti antawis panginten urang aya di alam pawenangan. Alam dunia mah ceuk paripaosna tempat aman. Numawi parentah Allah aya nu disebat tugas hirup. Pamit telepat bismillahirrahmanirrahim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati kami nyiptakeun manusia jeung jin iwal ti kudu aribadah ka kami. Di mana ibadah teh? Di alam dunia nya eta alam bawenangan ieu. Entos mah pupusnya beres. Jalma tukang sholat maot beureun sholatna di sholatah. Riuh atuh jelema di alam kubur ditaklip keneh kudu sholat. Numawi ngemutan hadis idamatabnu adam in kotoa amaluh. Jalmi pupus pegat amalna. Rek amal duniawi, rek amal ukhrawi. Kuhal sakitu apunten ieu mah. Pameng nyepeng mikwe sanes mamatahan ieu mah nya sanes mamatahan. Cek tadi aya amal-amalan anu matak nyaangan di alam pakuburan matak nyuprih kanikmatan di alam kubur. Mane ti antawisna jalmi ngaraksa sholat anu lima waktu. Tangtos percanten para sepuh-sepuh mah arahli aribadah durcong simkuring mah kadang sok rada kitu we. Ngan ieu mangemutan di sinu seueur kasibukan dur adan waktu lohor kawajiban teh pilih dua. Nah langsung ka jaman teras na tepat. Nu kaduana ngarah teu kakeunaan dosa ngajam begitu dur adan teh. Ah ke salat teh jam 1. Atana bah jam salat teh waktuna keneh hayu ye waktuna yeuh. Pameng yeuh. Upami jalmi dur adan teu langsung ka jaman teu langsung ngalaksanakeun salat teu ngajam. Aya hukum dosa pami telepat kitu. Aya hukum dosa. Tati antawis nu matak nyaangan di alam pakuburan agung mangpaatna jalmi ngaraksa salat anu lima waktu. Eta tadi teh ya dur adan teh naha langsung ka jaman ribut. Ieu ah kita langsung salat sorangan ieu teh ngadaguan berjamaah we heula ngajam eta ge kedah ngajam sugan aya imam ah ke atawa sugan ke aya makmum hayang berjamaah yeuh ngajam we ge nungguan berjamaah sae uih deui kana tadi jalmi upami sadar kana tugas di Allah, tugas dicipta ka alam dunia ibadah, nanaon oge bakal jadi ibadah. Rek rupa model ibadah mahdo, salat, puasa jeung sajabikna sedekah. Aya anu rupina pagawean dunia tapi ieu ge ibadah ini. Model jalmi kasab naon kasab teh keur nganapakahan diri anak pamajikan ieu ge ibadah.
ngan ulah diadukeun ceuk ajengan da ku sabab kasab ge ibadah keun bae teu salat ge sakitu nya dur adan mah nya kacai kacai ulah ngelehkeun ulah ngelehkeun ibadah cenah muka warung oge sarua ulah pahili ulah pahili eta salat mah ibadah mah do kasab kitu mah ibadah goer goer mah do ngan lamun jalmi tos sadar kasab ikhtiar nanaon bae ieu teh keur ngusahakeun supaya teu barang pentak ka batur sae teteh waktuna salat bakal salat hasil gede syukur hasil leutik oge teu aral itunya upami uih deui kana tadi ieu teh istilahna urang teh keur ngareuyeuh ibadah teu saalit jalmi teu saalit jalmi poho kana tugas hirup nu penting asal senang we kitu. Ah padu ajengan teh nyarita bere duit mah sarua we ngadukung urang teh kade henteu teh kitu ulah waka tereh teuing tong waka eta mah tereh teuing ibadah goer mah do berangkat macul berangkat ka sawah sadar ieu teh ikhtiar kasab nu ngahasilkeun urusanna Gusti Allah. Urang ngobrol dua kiai ageung, ulama besar, Imam Maliki jeung Imam Syafi'i. Ngawitan ijtihad. Dites ku guru Imam Syafi'i teh. Guru yang murid beda pendapat, beda paham, itu jadi masalah. Nah agama mah asal aya aturanana. Benten jeung lain agama. Cek Imam Maliki, mun bahasa urang cilangkap, jang berimpantusna kitu guru ka murid. Coba cenapan anjeun teh geus ijtihad, kumaha masalah rezeki cek ujang. Kusabab ngobrolna ijtihad teu wantun Imam Syafi'i ngaluarkeun pendapat anjeunna. Kinten-kinten pendapat mama kumaha? Cek Imam Maliki pendapat mama maja rezeki nyamperkeun kanu rek ngadaharna, rezeki nyamperkeun kanu rek makena. Cik ujang kumaha mama aisyaur abdi meh cik imama sampai jalmi diloyogen ku Allah upama rek pirijikina tina waru didaekin muka waru jalmi rek pirijikina nateh tina serang tina sawah diloyogen daeka sawah meli sawah jeng sajabi meh rezeki na erek tinu tahlil didaekeun mangkat kana tahlil kitu tah. Ya kana emang beung kitu beung tahlil. Keun ieu dua-duanana leres, leres. Oh kitu jang. Beres. Uih Imam Syafi'i. Barang uih di perjalanan aya jalmi anu keur panen anggur. Imam Syafi'i anom kene nyamar we kitu ah aya nu kuli anggur ah rek ngilu babantu mang rek ngilu babantu nya mangga teu apal di Imam Syafi'i nyamar waktu sarita buruh neteh dipasihan we anggur kinten-kinten sadingkul we mang dari kebon anggur nama leganya diurang nih kakara hiji tangkal angguran lebet sakit tuhurin nanya kong sakbon enggal na carios tuh cek Imam Syafi'i bener ya istihad ya
ku Allah diloyogen dia ngadeketan tukang anggur hayang hasil anggur enggal nacarios cek Imam Syafi'i aduh inget ka guru ya. Ngalak kursak itu buruh sadingkul anjeuna teu acan nikah ngawadahan pantesna diduakeun sadingkul teh sakarung meureunna cana poe ku Imam Syafi'i teh ka Imam Maliki kinten-kinten sonten uluk salam assalamualaikum kum salam aya naon ja mama hatur lumayan ieu anggur arobol deui eta cik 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 aja istihad teh bener ujang bener mama balik bae ka tadi cek eta Imam Syafi'i mama istihad abdi nu leres abdi tadi aya ukuli anggur diloyogkeun hate kajeng hayang babantu meunang we buruh anggur susurian eta Imam Maliki yang tengah gagak yang kimanya ulama juga ngagagak biasa seri biasa kade yang pendapat mama ge bener mama teu ka mana-mana da tadi ge ieu anggur nyampur ijtihad beda pendapat dua-duana bener nya urang ge kitu merenahan lamun ieu teh ieu dina warung hasilna kalau dilang oh berarti Imam Syafi'i ieu teh nyawa ieu teh aduh can kapanen nyawa mah make jeung aya nu nitah tahlil oh geringanan beda deui ieu atawan can tahlil geus aya nganturan rantang teh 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 ah berarti Imam Maliki teh kitu teh nya ieu ngobrol-ngobrol rezeki ijtihad dua ulama para hadirin para sepuh sadaya nek ngalangkungan sasih maulid nu tadi na urang tara kageing kageing deui ti antawisna sakumaha tadi kasepuhan takdiman wa mahabbatan di antawisna teh nya ngagungkeun kudu tambah-tambah cinta urang ka Kangjeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan we sohibul bet di dia sohibul musibah di dia pengorbananana ieu teh bari ngiringan kana takdim wa mahabbatan kana maulidna junjungan urang nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha anu pohara geninganan buruh mah agung sahajal mak ngayakeun takdim kana maulid nabi sarua jeung ngahirup-hirup agama Islam impak sadirham pami telepat dibuluhan jalmi impak sodakoh emas sagede gunung Uhud jauh teuing gunung Uhud mah gunung Bongkok ke diurang tah sagede kitunya sabaraha ton eta emas jigana urang Cilangkap kabeh ka Mekah jigana teh amaka jangan teh aya kene sesana ge bawa ye sodako ku pohara-pohara kitu ageung teu aya bentene urang ngadongkapan ningonen pangaosah hoream-hoream ge paksakeun teh supaya kageuing deui kageuing deui tadina ieu salat teh sunat teh sarada dicarangan kahan tembe ku ajengan teh aduh entong kunungannya nyiniran dewek entong gitu puguh ieu teh lah ngereuyeuh deui we sami dongkap sasih mulut nu tadina ieu teh shalawat teh keur daek-daek keur tara-tara tah rada kerepan deui we shalawat shalawat naon suur shalawat teuning ayeuna mah ngamina teh saking ku seueur tara deui ih kudu seueur teh seueur pilihanna teh bariakeun teuing balanya itu anu disebut pating pilihan ah teu dibeuli tu kabeh borong padahal shalawat ge seueur bade shalawat nu ponok sallallahu ala Muhammad aya nu masuk aya disebut shalawat Jibril sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim wasallam ayan Allahumma sholli ala sayidina Muhammad Allahumma sholli alaihi wasallim eta ge sebatna teh shalawat Jibril
upami kiat, upami kiat sabulan mulut 16.000. Sabulan mulut lah, sabulan mulut. Ayo nak kakar setengah, nemerin kakar setengah. Tuncan udah selamat. Ngan meren ari nyobian mah sugan atuh teu kitu ngareuyeuh angka opat mah opat. Aduh. Angka opat mah opat teh sabari ieu nya. 4440 opat. Ungap nya. Padahal lamun dawang eta seneh keneh moal hese-hese teuing milik jigi da teh. Pan urang mah ari hasilna hayang gitu nya nu kitu na rada kebluk biasa eta mah maca solawat bahkan jalmi rajin maca solawat aya nu nerangkeun aya nu ngabahas di alam kuburna bakal utuh jasad aya nya ahli maca solawat di alam kubur teh diutuhkeun jasad. Berarti lamun jalmi diutuhkeun jasad di alam kubur tos bagja. Sedengkeun di alam kubur teh keur panimba. Lamun jalmi pibagjaeun di akhirat di alam kubur teh raudatun min riyadil jannah. Hiji patamanan tina pirang-pirang patamanan surga. Unggal poe nempo alam surga tu imah maneh itu tetangga itu mudah-mudahan we almarhumah ge kalebetkeun kana raudatun min riyadil jannah. Nu matak bahasana lamun jalmi geus meunang kanikmatan di alam kubur hayangna teh Gusti gerak-gerak kiamat teh. Gusti geurang ari diurang di luhur hayang panjang keneh umur teh. Eta patolak-tolakan ieu nya. Hayang panjang geus ngeuna hirup teh. Tapi nisbat ka jalmi anu naudzubillah aya dina siksa kubur. Upami wae kacandak iman Islam ngan teu kahampura dosa ku Allah aya dina siksa kubur. Ieu teh aya padamelan anu hirup mangpaat keur nu maot. Sok aya istilah dibacakeun atakoh. Aya nu disebat atakoh sugro, aya atakoh kubro. Atakoh sugro maca la ilaha illallah 70.000 dihadiahkeun ka almarhum. Anu tos pupus eta teh perkara kauntungan keur nu tos pupus ti antawis aya atakah kubro maca kulhu 100.000 hadiahkeun ka almarhum almarhumah sae da teh kitu ngan meureun urang ngulian ka ajengan nya sing hideung we ulah ge ajengan sing ikhlas nya pangmacakeun kulhu kolot abdi 100.000 ke sabara poe eunah teu langkung ajengan. Ya tu sing kira-kira we ieu teh. Sing kira-kira nya. Sing kira-kira ulah nuhun teuing tamah. Ulah nuhun teuing. Nya ulah sadinten eta mah teu ku nyalira oge ku sabara urang tah. Kitu. Eta mah. Aya hiji hikayat dina kitab Irsadul Ibad bami telepat atanapi Nasoihul Ibad bami telepat Nasoihul Ibad aya jalmi sepuhna tos pupus kaimpenkeun ku putrana aya dina siksana Allah wawartos ka ulama mama sepuh teh kaimpenkeun ku abi silahkan cek eta ajengan jam geus we atuh urang hadiahkeun mama tas maca atakoh anjeunna pami telepat maca la ilaha illallah 70.000 hadiahkeun ganjaranna keur eta mayit
tos dihadiahkeun enggalna duka wengina duka getona ka impen deundeui kumurang kalihna. Alhamdulillah eta sepuhna aya dina salamet nu tadina bakal disiksa aya disalametkeun. Nu disebat weh utaqur rahman, peperdekaan Allah. Para hadirin, para sepuh sadayana, yeuh mah ala kadar ngawangkong, kirang sareng langkung ngahapunten anu kasun hampur anu katedha. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.